Emang ieu kunaon gitu, Jang? Iya, sendal teh. Oh, iya nu masuk buka sendal. Bisa lah aing. Oh, anak. Kopi, kopi. Oi. Lu ucing lu kan. Oi, kenaon euy? Iya we, Cep. Sekedar resep. Jika anu baruduk terapi ikan. Oh, aing makan 2 minggu sih. Baruduk ya. Ya di baju atuh si kucing lah. Harudang aing aing anjing kapalingan sendal. Mana? Mana? Tadi peuting teh aing teh sare heuh ngaronda. Sendal aing eta. Suawong. Eueuh, ampun teh. Oh, sendal merek eh Suawong. Heeh. Ampun teh. Kamari ge. Ayo. Namunnya oma ditangkap atuh pan lagu jaya teh. Pasti orang dieu keneh da. Orang dieu keneh sih kana. Kamari ge aing sendal Hyder. Oh, oh. Aya teh make Suawong. Aing ge ciri-ciri teh heuh bukna teh galing, dipikok. Kumisan. Ah, siap anjing urang. Ah, lain, lain, lain. Aing mah aing sepatu dua Adidas aing mah. Kong 3 teh. Lu eta ge. Anu kamari ge baturan urang. Urang eger ge eueuh. Sia diuk atuh batu-batu dariuk. Nangtung. Marhaba aing hareudang euy. Urang hideung sih Arinya swallow. Oh, swallow. Harita ge babe aing sepira rongsokan. Karung teh Allah. Oh, anjir ah. Aing mana kabobol mah bang teh nya kago. Sendal sendal. Nah, paling baraha 10.000. Nah, swallow gote-gote ge payung. Wow. Wow. Aing wow. Aing sendal teh. Yang jelema teh belaan jual beas. Aing teh eta teh heuh. Nang maok di Jumaahan. Di paok deui nya. Aing anjir. Anjing berat karma. Hate asli. Nang maok teh nya di paok deui. Heeh, tah nyeri hate aing teh. Tegasan mah orang kaler sok maok gitu teh. Heeh, nya teh. Kaler ya. Kaler lah sok. Kaler. Serius geuna mah. Nu bogaan kuda teh nih. Bogaan kuda jurus ieu teh. Mang Dana. Goblok lah anjing. Eta mah naga goblok. Deket semua. Eta si Juli. Amo paling ge. Anjing jomo aing aing nyakeun teh. Aing tangan naon? Eh penting aing aing. Yo, heuh. Penting urang ngaronda. Aing ulah sarare euy. Aing ngaronda ulah sarare. Maksudna teh mun kasarean udangkeun banjur. Kopina, oh kopina. Aya kopi mah. Loba deh aja aing. Aya. Kumaha euy diijinkeun mah. Pak RT ke bakal mau kopi. Ah, boro-boro kopi ah. Wajib sakeresek ge eueuh. Keur naon euy? Kesepetan, Bron. Lombeheun. Aduh, enggak ieu mah aing karetek. Terapi lauk hiu. Mat heunyai. Lah, eta sok arangkat heula kitu mah kabeh. Arangkat heula. Anjing baru. Ih, aing anu bersihna teh. Anjing bersih naon eta. Gila. Siga waria. Waria aing. Ya mah. Aing bos kulilingan aing ge. Goblok. Tolol. Eh ngenan aing ge. Goblok. Eh coy. Aing ah, kenal menang maok teh eta mah. Ah dia kenal. Wah. Bedan gitu. Jika nama eta dipiceun ka dieu. Barang bukti dah. Barang bukti euy. Lu manehnya anu dipaok teh. Kalapa eueuh. Borong maneh mah geus gede buah ge. Ieu kan gina. Ieu naon batu oh ieu mah jimat kan. abah tuh akidian ngan tadi dia mah. Baru dia betul mah. Wadidaw, randa. Goblok. Oh, eta na ge daharna ge. Yang masalah cicing itu lah. Aya ngan aya tukang bogona anjing ngombok aing. Udah arudag tah si ieu kan juga aku. Ah, Salim lain. Heeh. Salim mas dumuk aja tuh dah. Tuh aing geus sendal kuat kecil hungku baru reung ieu. Orang nu salah jelema. Buduk ya langsung. Jelema teh salah ge di polototan gini. Orang hidang udah jelema eta mah. Bukan ya? Hidang-hidang dah. Tuh hayu cenah. Wani gitu. Kena gelut lah si eta. Salah. Kayak penting lah orang moro bangsat lah. Penting ana moro bangsat penting. Doa suka dia. Penting mah PT-PT 2000 ewa. Beli naon? Beli dahar. Ngaronda. Yang aya RT kan ditanggung Pak RT. Oh, satu ngaranna RT di urang. Hah? Ating. Dono meureunna. Sino. Salim. Salim wae. Ang diuk euy. Kari, kari. Oh, nu ieu nyarap. Kat indah gitu euy pemandangan ampun. Susah ini mancing lah di dieu tuh. Menikmati sunrise. Indahnya pemandangan. Wah. Indahnya pemandangan, banyak lonte-lonte. Wow. Oh, dijual. Wow. Pecel. Wow. Hidup. Wow. Wow. Ayo nah keur viral mah nu demonya. Oh, nu demo. Kalau viral demo yo. Aing kamari yo ningali dina radio. Parah anjing, parah. Dengekeun radio mah. Aing kamari ningali di ieu indung urang. Sabaraha? YouTube, indung esok itu wan. Eh anak antar karunya anjing. Ya, na Facebook ya. Oh, Facebook nu rek. Langsung. Oh. Tante Girang teh lain. Kamari eta pas Jumat kamari. Itu kan seksi gitu itu tuh. Sama nini urang. Nini urang. Atau yang gitu kan seksi. Viral sok loba nu demo. Nah, meh naon dan aja geura meh naon. Aing serius. Loba polisi ku sini teh wah. Tah, kareta. Wah, wah kata sieun demi keadilan mah. Weh, so bijak. Jak cenah. Jak weh. Masa cangcut oge ah. Lain sih ya demo tuh itu aing. Aing teh boga duit di embung. Mangkatna kan nu leumpangnya. Ya kadinya we atuh teh ka ngabeen. Kareta ya, kareta. Aing meureun aing atuh. Dia heula mang mang eureun gitu. Milu. Pas Mang Adi teh Mang Adi gitu, Mang Adi gini ka gemol. Karunya gemol. Ada duit karunya mah. Bagus. Baru pawainya pemerintah teh. Aya gitu. Kali-kali urang atuh ya asup berita. Dek wae geus ada asupkeun bangsa cangcut urang. Dina teuing wah euy. Ku duit mah eleh KBG euy. Anu penting asup TV kan. Rakyat kecil cerdas. Urang bunuh, ngabunuh supaya asup TV lah. Eh gimana? Ngabunuh saha? Tah, awan da kareta. Pan keur demo teh pan disiram ku gas air mata. Pan kuduna teh buta mata. Tapi nu buta keadilan. Weh. Bijak cenah. Bijak eta kata-katana. Ade mah tapi euy. Keur kieu mah. Kepake. Wah. Oh, perwakilan rakyat tapi nindas ka rakyat. Kumaha cenah? Omnibus Law. Omnibus Law tolak RUU KUHP KPK. Ayeuna gaji per jam atuh beak lah. Om boga Bank Emok mah ah. Geus ieu ah maka rasa. Euy. Ini ada corona di open BO gaji saja. Bool mah mah. Di mana kuy open BO? Ah, kereta euy ah. Ini kereta euy. Jalekeun paku ya. Langsung surakan ya. Ya. Urang mantingan kereta yuk. Ayo. Ya ulah sih belakang. Urang jauh di situ soalnya. Heueuh nya. Eh paku nu gede henteu. Ah. Why? Amokai ibu ku bapak niai. Kai, kai. Nung urang kamari dinya dah naik kareta. Ah, ini ganteng urang naik kapal. Saya we we apa itu? Ya, kan? Pondok ada gerbang. Gerbong. Gerbang mata nih. Tiris duh. Ayo Bu, mana galing naon mungkin. Teuing eta da. Turunan. Ah, siapa penyesaan apa penyesaan sok kitu? Oh, kopi-kopi aja nih teh. Siga masalah liang. Batur ngomongkeun buuk kopi meuli. Oh, PT-PT teh nya ngomong. Kok rek PT-PT. Meuli jual beas. RW MA ieu. Hiji, beas mah hiji. Jube jube jube. Anjing jangan eta nu aing teh. Bangkrut ya ngomong. Oh, tadi tandur nongeng. Oh, Dia ketongeng-nongeng bujuran yang najong anjing. Diajo gitu. Ai si Adik ka Mas Adik. Tadi mah aya enak oh. Heuh, ka mana? Ulang wae mana emang ngomong atuh. Teuing. Wah, ieu mah korban. Korban euy. Ih, bi ngarendeng da. Mirip anjing. Mirip anjing galing. Bisa seroakeun. Tah anda eta na. Korea. Bogetna. Ah, Korea wae ah. Korea. Haruream, haruream. Si Ali tara katingali ka mana nya? Harueuh da karitu. Ya itu kumaha? Itu bangsa tuna. Ya heueuh. Nah, ini memang tuna aneh senang. Ieu geus aya teh senal marbar. Urang Agoten mana mah? Nang 15 juta aing. Eta belaan bangkrut teh naon jual beas aing. Pare. Oh. Bangkrut langsung. Asupan teh naon eh? Yo, ieu sebenarnya teh. Nang panjangkeun Cobi sok. Maaf lah Jang. Anu mana da garote cenah mana mah? Masuk, kira mana we lah. Eueuh nih si tongona ge. Wah, aya nu maok deui wae. Anjing lagi nunda aing deh. Ih, Aing mah jin gitu mah. Tuh goblok jin. Ah, iya. Ini dari produk Amerika yang beli di Amerika itu. Sabulan. Siga cenah aing eta mah. Cenah aing goblok. Da lepos cenah gini mah. Aduh eta. Iya lah. Meter B. Cenah. Sanang maling di Jumahan oge. Kau tarik teuing ngomong euy era Itu tuh si Ali tuh. Berarti sia meureun nya sok maling teh ye. Kakara urang mah di masjid kitu teh ge. Kakara da di bede-bede ieu mah da ketagihan teh. Cuman kita dedeyeun. Kos budak namang saman. Main ML sakali kan kita Oh. kalau tanya Teh didenge. Wah ditanya ge da damang we kola. Kawaluy. Aing lamun teu ningali Mang Saman ku aing si buat bancet anjing lah. Bonggolan. Kolontong lah pokona. Beras teh geus tipu anjing keukeuh sia teh. Kudu we. Mun aya ku aing rek alungkeun kan kenteng teh. Aku dulu mah. Mun papanggih dah. Bikin gua jika kos ieu geus Pak Umul anjing. Lieur. Lieur anjing. Kayak itu. Eh, Yer, ka mana Yer? Ngopi-ngopi atuh, goblok teh. Atuh dieu lah Yer. Bodoh anjing. Lieur ah, ah sia lieur mah lieur. Urang nyarita Yer ye. Yo. Yer. Anjing ciga ibu-ibu kong. Tadi lah yo. Tadi Iris, ya. Yo, urang naik res. Ye. Ya euy ya ya. Yo kieu li aing geus. Dua tengah kitu anjing da opieun lain sia teh. Tuh, oh atuh. Siapa dia? Beli heula kopina beli. Beli beli. Yo li aing nek ngobrol sama teh curhat anjing. Sok kumaha sok. Ka dieu atuh. Oh anjing. Oh jas atuh. Rese euy. Tuh li. Sok sok kumaha. Yo kieu. Kira tuh kira tiris aing geus sarua. Sok sok. Aing geus ieu Sok kumaha. Kara meuli cenah eta geus leungit di wae. Dua kali meuli aing cenah. Sia boloho. Udah anak sia mah poho. Lebih ka bangkrut. Ah, teu ka bangkrut. Lebok anjing tah. Make lebok. Kan beungeut teh biasakeun anjing kan goreng gitu sia. Gen Goreng, naon goreng. Anjing ngararewa. Amuk ka aing segenah ngomong kok. Ngabur atuh teh. Naon sia? Naon aya ngomong naon? Sudah Nyari tadi ku mirip nyari. Ah, da tegenah sebut lebok aing. Mah tulus ah. Gunungan tong aing jeung aing. Embung lah. Bari da kepaksa aing. Kepaksa aing. Paksa. Maneh bilih lieuran. Karunya tidak luntang lantung. Sok kumaha sok balikan. Sok maneh dah nyarita atuh. Nyarita. Aing kunaon jadi Ulang-ulang wae goblok. Ulang-ulang we. Ini orang jebak. Ini orang jebak. Bangsa. Hayu. Tah make cenah urang jebakna aing cirian. Mau daekeun swallow mah. Nah, Anjir mah. tah eger tah ngan ipis geuning. Ektar di kumbang. Tah lamun aya cirian pan nu urang aya cirian tuh jempolna bololong. Wah kitu kanyahoan ku sasana. Dah hidang bangsat oge atuh. Robi, Robi. Oh, pada teu nyaho. Robi, Robi JR ka dieu. Wai, Ka dieu buru ka dieu. Robi kecil. Oh, Robi kecil ka dieu. Ah, meureun aya beta deui. Ah, ka dieu nya ngareneng gitu. Tuh ngareneng gitu nya. Ah, ngareneng bro ditu. Diuk Jadi sok ngareneng. bau, sok era urang teh ah. Aing aing hayang teh nepi ka kararitu. Ngareneng. Emang ka deket aing si pacik adi lanceuk. Ya mana tadi ieu beureman teh cara sia alus kos jago ngilu teh. Alus Kos jago. jago. Ayeuna kumaha sendal, sendal kumaha ieu. Oh, Kumaha naon? Ah, ini ieu Ah, ieu sendal sayur. Leungitan wae. Tah ieu urang tundaan ti dieu. Kabeh sugan urang apa bisa. Kumaha gitu. Nya heueuh gitu Garing lah, garing aja. Nya ayo aing kitu carana. Ayo sok. Sok aing ge. Jadi ayeuna jam baraha ayeuna? Jam jam. Jam 12 can. Geus. Oh iya kita poho. Jam baraha jam baraha? Jam dingding. Iya, karek jam setengah Jam meureun kurang seuri anjing. Wah, yuk, kau kan nang meuli di mana sih? Nu aing. Aing mah kerek Di Arab, jam 11 beurang keneh. Aing mah minum kopi tuh si anjing teh. Oh, Kan ke dieu ge. ngopi. Tah nu karek datang. Wah, Tah, Ah, siap beta. Yen, Yen. Apa beta? Bapak kumpul beta. Pacar mah nu mana nek ya kawin deui. Selingkuh. Teuing si mana? Betapa. Tadi bejaan. Ya, kumaha teh ngomongna orang Papua teh? Emang kak ibu gua bapak nia ya. Anjing. Apa sih aya ada video nanti? Seru aja, galing-galing mah. Ngareneng ngareneng Ngaca. ngareneng. Ngaca. Oh, ngareneng jeung aa. Ngaca aing jadi kongres ya. Ya kumaha sih sendal teh kumaha? Cerita, cerita. Ya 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 cai aing mah. sok. Sok kumaha kumaha. Urang sarare nu duaan ngarumput ngintei. Heeh. Kumaha? Teh rek saha? Aing lah bae. Aing. Sok jeung Sia atuh. Ayo aing. Sok. Ayo masalah masalah kitu mah. Mangkat buru heureun geus. Jam 12 Oh, nya. mangkat heureun buru. Ayo ah. Itu lah Si ayam manten. Kena senang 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 senang. Heeh, buru. Ayo sok mangkoler. Datang nu Mana lah buru. Keun bae nu gote sih sakeut. Nya kudu aya bangsatna hanas ku aing di dagoan kitu. Hanya heueuh bakal Aya makan aya makan aya. Soalnya sendal ieu nu urang. Nah, di bejaan bangsat teh kita ka dieu. Kus nu buru. Masalah cuma anjing ku aing. Beunang ku aing disiksa si anjing. Sok buru. Barayeung. Anjing si Rana tongo. Si tongo tongo. Deuleu teh na aing teh tah. Sewalo sarua 10 ribuan. Heuh teh. Aing 15 juta dah nang di Arab. Udah nunggu urang sarare mah. Ayo siap. Siap. Udah. Ya, sarare mah euy ngaringkuk mah. Tuh. Boga imah teh jang. Teu kok. Teuing ah lieur ah lieur. Ah, lieur ieu na lieur. Aduh. Terlantar dah. Aduh, lieur euy. Si. Good night. Kita gablek sendal ya aing. Duh, aya sendal euy itu loba euy. Mun keur sarare euy. Maksi euy. Bangsat ngeuleuh teuing maksudnya. Teuing anjing kan katiris ieu aing. Asal mah. Geuning deui bakal aya deh kalem deh. Tenang. Biasana sok jam baraha. Aya Wah kieu. Kesempatan ieu abis arate anjing. Tuman misalnya icing Nya heueuh atuh da beak wae. Aing ka dua beak dua pasang nah. Teang atuh bangsatna anjing. Tiris sih aing jedog di dieu. Tuh tuh tuh. Jangan aing jangan. Kemirian kemirian. Ini si kok aing beuing sih. Aing mah mau diikutkeun. Tong main hakim sendiri euy. Makin Yo aing Bangsat, bangsat. Leungeun leungeun. Naon sukuna segala Bangsat teh iya anjing cenah aing leuwih. Rumah ya. Yo aing bela ngejual pare sih goblok. Ah, ya. Kuman. Kuman. Kuman aing dicikeun. Ya. Cing pageuh ho. Aing geus di tadi aing nungguan sia teh anjing. Enggak aing ka ada dipegat-pegatkeun. Jangan lah, senang lah, jangan cek lah, jangan. Lu tangan lah. Ya aya we kabeh. Wah, interogasi euy. Ada di jualan. Ya, bawa aya we teh senang. Sia manakeun? Eueuh nu aing sah. Sia ka mana? Kamanakeun cenah. Cenah henteu henteu. Ya. Banyak bangsat. Ngaku mah penjara penuh. Tura tura tura, oh interogasi euy, urang tanya euy. Tuman geus ya. Ameh naon. Baru diuk bae cingogo. Ah, ngararewa bangsat. Euy, bangsat. Heeh, kagenah. Ameh naon sia mau cenah. Aing dekat goblok sendal, ah jualan wae ku anjing. Sopan ka kolot teh. Ngomong cenah aing bela ngejual pare meuli sendal ieu. 40 juta anjing. Di mana ya? Pura ieu dewa euy. Orang mana tuh ieu? Orang mana? Orang mana? Orang mana sih? Orang mana? Orang mana? Jauh-jauh ka dieu ngadon mok sendal. Loba pan. Yo, merek mok sendal toko aing loba anjing karagok di dieu mah hiji-hiji. Cicing atuh sirana onggeuk-onggeukhan wae. Cicing. Eta lamun dipokokan kitu jangan naon mah. Naon? Dijual apa kumaha? Jual. Jual. Jual mah beas lain sendal. Raos anjing aing nang meuli 15 juta teh. Teuing. Jual baraha dijual? Anjing 15 juta. Ya. Dijual baraha? No aing oge 10.000. Eta rongsokan suku maneh nya. Rongsokan. Sarua aja rongsokan ge. Aduh. Geus ya mah. Ayo aing bawa ke desa ini. Cuman ngeun. Oh, ka desa wae. Wah, ceurik goblok. Kali-kali deui Mas ya. Tukang bangsat ceurik aneh. Kali-kali deui Mas ya. Aing nanya arek. Ah, goblok juga. Udah sampo untung arek. Moal, oh moal. Tuan teh arek aing. Aing hang diduruk mah. Nanti saya kumaha deh, kumaha. Bah kolot teh. Boga. Menta kolot sia tong mok cenah. Tahan arah mah kolot sia. Mana sakola keneh teh? Kerja jangan jadi maling. Sekolah. Akhirnya ning di sekolah online ah. Da poro da puting goblok sih teh. Sekolah teh euy. Aing ieu geus atuh. Kemarin aya kegiatan apa kumaha ya teh pemuda teh. Biasa we. Senang teh teh beurang mah aya ieu teh Jang. Terus samarana? Kita rek ka warung. Oh sabelah. Ieu ieu nama ieu tah. Emang ieu kunaon gitu Jang? Ieu teh sendal teh. Oh ieu nu masuk ka sendal. Sistem aing. Isi berapa RT raun ieu. Ulah diantep nu kitu mah Jang. Iya, pikir gua nek bebeja apa. Langsung anjing RT. Kumaha RT teh kumaha eta RT. Kumaha tuh kudu kumaha? RT teh kudu keadilan menyiksa. Iya adil tuh selalu aing. Sarua pas urang ngarawat teh. Sarua aing jadi bukan urang teh. Kenal RT yo eueuh hiji arek ka warung sabelah. Sami teh dek pare teh. Kumaha tuh kumaha teh? Ka mana arek ka mana? Ka mana? Mundur heula. Heuh nang ribut. Bro, yo pisan ieu budak gede budak ngejedog. Cara baik-baik ya. Anu wang Mariung anu mah. Mau bager-bager ya poe namanya. Mana kelas celana mana? Celana mana celana? Di mana? Astaga, nepi ka aneh. Sok, obrolkeun lah eta mah. Mana rumah saya tuh mau sendal ya. Siga diuk diuk bere. Jodog itu. Si ngogo sok aing si ditijek. Euy. Ayo jodog, jodog. Jodog. Kotor. RT ieu mah RT beda, kedudukanna beda. Bagus. Mas ngogo curang. Ma, ya. Mana rumah sakit? Kalem. Jangan eh. Kalem, kalem. Bola teh kalem, bola teh kalem. Itu jadi rakyat nu ngamankeunna itu. Kumaha cara emosi ieu urang RT ge da boga emosi. Paham ya abdi oge da emosi. Deuleu deuleu banget RT deuleu. Nyokot sendal nu kieu teh. Hah? Nah, make sabelah. Hah? Lain kitu kagok maksudna sabelah dieu cokot tah. Hah? Tah mah kira kitu nya. Emosi ya aing. Wah, RT mah aing ka maling segut aing meureun ka koruptor. Heeh. Karek maling sendal oge alah. Kira teh sendal. Sendal eta teh. Kira. Dipalikeun era meureun. Palikeun. Maksudna teh pan ieu. Gos teh kitu cah-cahya ari teh. Hah? Ngewa nya. Jadi pan ari Bukan aing teh. Nafsu ya. Ari masalah koruptor mah pan gede duitna. Ah, Iya, leutik Ari meureun. mah emang leutik oge urang pan. Nyaah disayang. Koruptor mah nu leutik we api-api. Oh, nya. Mun leutik teh kudu diamankeun. Oh. Padekeun maling-maling leutik teh ya. Maling-maling kecil dilindungi teh nih. Ayo urang mah pan ieu gede. Nah, sebenernya mah Genah nya. Aya ieu duit masuk BLT. Dipotong di bumi teh. Untuk sepenuhna ke rakyat. Awak di kebarareus kitu teh. Oh, berkah wae atuh Pak RT mah. Ya, duit rakyatnya. Henteu atuh. Oh. Tapi ieu mah nya. Jadi ulah gandeng we ieu. Kumaha? Bocoran gitu. Jadi kan atuh mah termasuk aparat-aparat lah gitu pemerintah. Saya pemasukan teh. Oke ayo pemasukan ulah beja-beja we. Pemasukan. Lain. Naon tah? Ieu mah gitu keseluruhan, keseluruhan aparat. Dicurhat itu teh. Ame ame apa? Nya sok itu buru. Ari ate pan geus kolot bisi langsung to the point, to the point. To the point naik kieu we eta mah. Cuma mah teh ieu kolot kieu. Berkah sebenarnya. Polontong ieu mah. Aya pemasukan ya di desa ka. Cicing. Dipotong ku RT sekian persen sekian persen. Ah, iya banyak. Oh, RT.